Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi atau jumpa kembali patepang di sarang simkuring sapara kanca masih dina acara Capruk Show. Show. Cap bango ngacapruk bari ngopi. Najan ngacapruk tapi aya eusi. Nah ngopi heula. Ngopi heula. Nah, kopina. Sok mangga, Pak. Para pemirsa sadayana alhamdulillah pangintennya dina waktu anu ayeuna deungeut nu ayeuna Capruk Show kasumpingan tatamu. Tatamu ti mana teh? Wah, itu tamu agung hungkul ya teh. Nu kahiji panginten orang kidul ya teh sabarana mah. Orang kidul, orang wetan. Sabarana nama ya teh aya dua sabarana nama. Linggihna mah di Palih Wetan, mung sadi dinten panginten di kidul. di kidul di tukangan imahna. Oh. Aya anjeunna mah ya teh Pak Agus Sopian teh aya teh. Anjeunna teh panginten dina deungeut aya mah diulam teh sebagai kepala Rumah SMP tangga. 2. Kepala sekolah ieu mah. Kepala SMP 2, SMP Negeri 2. Rongga. Di Rongga. Rongga mana ya teh? Rongga? Cililin gitu. Gunung Halu. Oh, Gunung Halu. Wah, jauh pokoknya mah. Bandung Barat. Masya Allah. Masih sa Bandung Barat kan Bandung Baratna di Barat. Dincet. Bagus dah mah bagus. Tong didongengkeun ke dak gitu. Bagus kumaha mah? Damang. Abu Sabarat di ditu. Tadi teh pada maghriban Pada magrib. Ya alhamdulillah pangintennya dina kalancaran pangintennya. Wilajeng Jika ditepangin. panginten naon teh tiasa tepat waktos pangintennya. Bari jeung tadi kahujanan cenah ieu. Kehujanan bari jeung da hujan Hujan paralak. paralak. Kaduana pangintennya Kaduana, rada serem ya anak suka Rada berpuput gitu teh ya. Kalau ngojas, oke aku keketuk. Wah, Masalah tos di selawatan heula. itu sareng Syukuran. pangaresana Pak Ustad Hamdan Jamili panginten Oh, Pak SPD Ustad Jamili. gitu nya. Tadi Pak Agus Sopian MPD gitu. Tah ieu teh Pak Ustad Hamdan teh sebagai naon di Tadi mah obrol-obrol teh ajeuna teh nepi ka naon si bantah mah reuncem rempeg ku jabatan. jabatan. Alhamdulillah Keamanahannya keamanahan cenah saweuna teh. Saketareng abdi mah anjeunna teh ketua yayasan Pondok Pesantren Darul Makmur. Terus teh Mohon. dari bejaan tadi. Oh di bejaan tadi ya. Lupa anu salah jeung apa tadi nepi ka aya mah di Masiki mah gitu. Lupa naon cing Pak Ustad ayeuna dugi kan selain ti kota yayasan teh nah masih keneh jadi Masih aya keneh gitu. ya misalkan sok naon teh mengpin masih kannya mengpin tukang useup kalau mah misalkan salah jeung na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ma wala la haula wala quwata illa billah. Tur nuhun Kang Burhan. Sip. Hatur nuhun Panda, Pak Agus. Ya kesempatan tiasa silaturahmi. Ayo Dis. Tiasa silaturahmi, ayo pangangkir saurna teh nya hoyong silaturahmi hoyong tepang weh, hoyong ngobrol-ngobrol bada Isa nyalogah tiasa tepang. Nuhun. Aya jabatan mah nya nu tadi teh we ngan peda seueur jabatan ga ieu teh aya gajihan nya kitu teh we. Alhamdulillah sakitu kayaknya hakna minimal aya nu Jabatan mercanten seueur teh gitu. Cenah mercanten nganyu ka warung lah gitu cek kausor kasarna gitu. Jadi naruh ke jabatan. Nah, tah panginten para wargi sadayana nya tema kali ini gitu nya tema wengi ayeuna. Eta pada eta heula. Sembalang kayak paneuri. Paneuri. Nah, tadi teh jabatan keur naon cenah kan ditaroskeun. Isin Jabatan ieu na BPD heula sebatkeun teh. Oh nya, Oh, tadi eta teh walaupun alim centeng Oh. isian tapi teu Oh, naon. ada. Ieu teh sebuah kebanggaan terus namanya. Ieu muara perkusan aya di Pangauban, golong orang Oh. Pangauban oge kan gitunya. Anjeunna teh bareng wakil ketua BPD Desa Desa Pangauban. Pangauban gitunya. Alasan panginten enak mah strukturna tos gentos pangintennya. Pak Haji Master enak ketuana kumaha da Bang? Oke diulam lah. Sebelumnya Pak Haji we nya cenah ngadoa gitu maksudnya. Jangan doa. Biasa lagi. Tah panginten tema anu baris diangkat dina wengi ayeuna teh Anu pertama. nu kahiji panginten ke masalah rukyah tadi atos. Tadi tema off cam kene eta on cam nama panginten teh temana teh kan pendidikan ya. Pendidikan. Ya para bintang tamu orang teh pan praktisi Guru-gurunya. praktisi Ya. nya praktisi
pendidikan Pendidikan. gitu. Tong disebut praktisi, waduh tarik teuing. Naon atuh pakar? Mentong. Hanya memang lamun penting ya, lamun disebut pakar pendidikan terus sabari hiji bukuna kan terus di Nya, tuh. Buat pakar. Tapi sana ai pakar mah kan pengetahuan kan. pakar. Tong pakar mah. Pakar naon itu? Pakar hayam. Aya ge pakar nit almarhum. Nah, eta. Pakar mah tarik teuing lah. Praktisi kan pelaku lahnya Iya, pelaku pelaku. di dunia Penjalan pendidikan di pelaku naon di pendidikan teh guru panginten Pak Gus teh kerasan di masa-masa purna teh ngajabat sebagai kepala Kepala sekolah sekolah. gitunya SMP. hiji kepala sekolah dua ketua yayasan Ketua yayasan. banyak jadi lamun di madrasah mah di level Oke, deui lima nya nya. kepala teh di bawah ketua yayasan jadi nu bogana yayasan mah teh nah gitunya Kepala tah sekolah. Terus cenah anu katilu. Teu nyambung. Ai kepala teh mas takat ya. Dia teh kepala sekolah, bari di kepala yayasan. iya kepala sekolah iya tuh ketua Oh, yayasan yayasan. kita ya bapak kepala ketua yayasan naon Ya, bisi ya yayasan. si bapak itu ketua yayasan Yayasan. dan hanya yayasan teh keur karena yang So atur ngobrol naon ya itu ulah sok. tuh Pak Ustad teh asa Teu sabaran ibu bintang tamu teh. Aduh. Ayo teh kan tema pendidikan ya. Sabar aja meh teh ke. Pokoknya mah Itu. upami cek abdi atasan. Aduh kita jeung urang deh. Iya bintang tamunya teh nya. Kan teu bedagong teh. Pak Ustad. Ya tan sepados ieu nya sinkron gitu istilah kolaborasi antawis pendidikan umum sareng pendidikan keagamaan nya atanapi berbasis pesantren lah gitu nya. Ya kan sami-sami dua-duana oge ngalaksanakeun salah sawios sistem pendidikan nasional di Indonesia yaitu Wajar Dikdas 8 tahunnya. Ya. Ya mah mangga jadi pilihan panginten negeri sareng swasta sebetulnya negeri sareng luar negeri kan gitunya. Kan swasta luar negeri Yes. teh gitu. Cik salami ieu pendidikan yang diterapkan ku umum teh gitunya sareng agama khususnya di Pak Agus lah panginten. Sebagai guru heula we mah nya, sebagai guruna heula ya. Pak Agus kesan pesan jadi PNS guru teh saperus kumaha saresna suka dukana gitunya ngajar. Apa banyak bahagia, apa banyak Ya, cerita kan gitu. seterang abdi Pak Agus teh gitu namina PNS terus jadi tugas negara kudu turut ka pimpinan dipinah-pinah ka itu ka dieu bisa. Tah, suka dukana eta teh kumaha Pak Agus mereka sareng kami kan ti gunung halu ti Saguling. Cikalong. Tah ka Cikalong ayeuna ka Rongga. Rongga. Tah cing kumaha suka dukana nah suka wae gitu. Kami ya mah ya alhamdulillah gitu nya dina tema ieu tentang pendidikan umum meureun nya. Oh. Sareng hubunganna sareng pendidikan keagamaan. Ya. Pemeninggal dina kurikulum mah ya dan dua-duana ya ge sami-sami mencerdaskeun bangsa. Ya. Umum tadi ditunjang ku pendidikan agama akan keluar Ya. tinarel. Agama hungkul mungkin berjalan tanpa ada umum sami berenang gitu nya. Sebetulnya mah secara pribadi mah pengen kedua antara umum dengan agama tidak ada keterpisahan seperti dua mata uang. Lamun nu hiji ieu pan moal dicebatkeun artos gananya. Ongko terpisah tapi hiji saudara uang lah mah ieu mah nah aya contoh artos aduh aya sigananya. Tauhid. Nah, siga dua bungkus rokok we pan Ya. jeung teh. Nah. Iya, tapi kan sami gitu. Ya. Uang tak pisah tapi hiji we eta gitu Iya. kan ya, seperti pendidikan umum dengan pendidikan keagamaan. Tah pengalaman-pengalaman anu di masalah pendidikan umum itu memang masalah guru itu ya jadi payahnya suka dukana sih Iya. karena bebanna ikut mencerdaskan bangsa. Bangsa. Tapi ulah aya bahasa naon, guru itu pahlawan tanpa Tanda Jasa. jasa. tanpa daksa. Oh. Daksa. Tanpa tanda jasa dan tanpa daksa. Tapi itu sudah dilepaskan karena tanggung jawab segi sosial dan kemanusiaan bahwa itu adalah tanggung jawab untuk mencerdaskan Oh, bangsa. Indonesia. Karena kita sudah ditanggung oleh pemerintah Hmm. untuk mencerdaskan anak didik atau anak-anak
bangsa Indonesia. Biasa. Luar biasa. Lain sebenarnya teh bisa ngajawab kadinya nya luar biasa. Ada jero eta. Lain jadi teka baca kita Iya. arahna kadinya teh. Ah bosan cik kumaha teh. Menurut Pak Laras nu di ka Pak Agus teh. gitu. Apa aya tambahan deui Ini gitu? kieu habis minta satu ieu nya mangga. Enggak. Tentang naon teh itu? Pertanyaan yang sama. Hmm. Ya kan dari Tentang guru, Ya, tentang jadi pendidikan suka umum. duka jadi Ya. guru, ya kan guru PNS ya. Ya. Pak Ustadz atas PNS teh acan gitu kan. Ya. PNB, Kelas pegawai. pendidikan agama sareng pendidikan nanti Tadi kan cara Pak Agus Umum. sama teh. nya katanya umum tidak ditunjang oleh pendidikan akan buta terhadap agama, begitupun pendidikan agama kalau ditunjang pendidikan umum maka tidak akan bisa mengikuti perkembangan zaman lah gitu. Cek benten kumaha. teh gitu ya. Ah, henteu, cek urang mah Yang gitu. pertama Kayak benten. nu kahiji memang janten guru teh Pak Agusnya tongtos lagi sesuatu nu satu sisi memang membanggakan tapi memang bangga oge. Bangga. Ketika membanggakannya orang teh alhamdulillah bisa jadi amanah ngadidik anak-anak gitu kan, jadi kepercayaan. Tapi di kala banggana tenepi beratna yang namanya guru teh kan anu kudu digugu jeung ditiru. Gitu. Tapi kadang-kadang asa urang teh masih kene seueur anu lain gugueun, lain tiruan teh komo ayeuna kadang-kadang seueur masalah guru-guru nu subhanallah gitu nya. Karena memang ketidaklayakan, tapi eta mah kembali deh panten ka pandangan di mata Masyarakatnya. masyarakat Biasa sebagai mengklaim guru orang teh. mohon. Terus namina pendidikan umum sareng pendidikan keagamaan memang penting disatukan. Sebab ketika orang tadi teh hidup di halayak umum kieu, memang pasti orang teh butuh pendidikan secara umum. Ayeuna matematika jelas, IPA, fisika, pendidikan umum kan. Urang mengkaji tentang alam, tentang kehidupan kemasyarakatan anu memang eta dididik nanti tenapinya ilmu nanti tetap berhubungan dengan pendidikan umum. Tapi keagamaan jauh memang lebih penting. Penting ini juga jauh lebih penting sebab nu namina keagamaan engke hubungannya bukan hanya ngan sugo di dunia tapi hubungan sareng akhirat. Itu sedangkan urang teh pan kebahagiaan teh bukan yang hanya untuk mencari kebahagiaan di dunia tapi yang paling penting adalah kebahagiaan di akhirat. Jadi bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Makanya ilmu pendidikan umum dikaji, ilmu pendidikan agama juga dikaji. Oh, jadi dua-duanya pentingnya. Tapi kan kieu Pak Ustadz memang tadi teh sebatnya memang satu nada lah, satu sikap memang bahwa pendidikan baik umum ataupun agama itu memang dua-duanya penting untuk diterapkan kepada para peserta didik kita kan. Memang benar kalau memang saya melihat itu kan sejarah guru itu kan dari dulu itu susah kan ya, zaman anak sepeda teh saha teh Umar Umar Bakri aja kayak laguna kan. Kumaha laguna teh? Kumaha laguna? Umar Bakri pokokna mah. Umar Bakri. Nah, tapi kan ku aya perhatian pemerintah zaman ayeuna ieu mah tong berbicara masalah guru PNS nanya ASN ayeuna mah. Jadi kan memang ayeuna ge tos aya peningkatan ka punggul mah sakedeknya ada Umar Bakri ge eta ge guru relawan lah gitunya. Nah, itu kan dituntut untuk lebih memaksimalkan profesionalitas gurunya dalam mendidik peserta didik. Tadi teh ulang pika ke urang teh di biaya ku pemerintah, tapi kan hasilnya produk urang teh kan kalah kararipuh kan gitu. Tina agamana teu nepi, umumna oge sarua kan teu nepi. Nah, ya kan Agus ya punten Pak Ustadznya kadang-kadang kan enak suka gelis ya. Sekolah negeri, sekolah swasta. Nah, jadi Pangauban bisa di Pangauban disebatkan tiasa disebut desa pendidikan. Paling banyak ini. Ya, karena di Pangauban itu lembaga pendidikan iwalti meureunan perguruan tinggi nu can aya teh. Ya. Tingkat RA na, MI, MTS, SD, ya. SMP negerina aya, MTS na oge seueur, MA na oge aya tos komplit tos. Nah, aduh geus teh kieu, tapi tadi disebutkeun we ketika orang belajar yang paling penting adalah belajar agama kan, tanpa menyampingkan pendidikan umum kan gitu. Karena kan meraih dunia saja tidak cukup tanpa ada kebahagiaan di akhirat kan gitu eta non pepatah Ustaz juga gitu. Nah, tapi kadang-kadang para orang tua itu melihatnya hanya satu sisi. Naon cenah ka pesantrennya gitu. Mending kene ka negeri. Dan ini fakta loh. Di rata-rata sekolah negeri itu lebih banyak diminati. Cing alasanna kumaha Pak Agus? Tadi kembali heula karena suka dukanya. Nah, balik dia.
kamari teh urang dasaran lah tidinya. Ya. Dasaranna tidinya. Suka dukana guru ka negeri jeung ka swasta kan ya. Aya bahasa kieu kan Pak Ustadznya, janten guru mah. Lamun Kenapa maka budak tinggali ka dieu? bodoh, Lain, kayak panas. budak bodoh nu disalahkeun saha? Kopi ya. Guru. Guru kan ya. Iya. Tapi lamun budak pintor prestasinya halus, sok Kacumpol. anak saha heula. Guru nama dipohokeun begitu. Dipohokeun. Guru mah pohonya, contoh nu salah. Guruna benar kan gitu dah itu saya. Nah, saya selaku pendidik di sekolah negeri Heeh. tidak setuju kalau disebutkan tadi bahwa aya nu ngadu geulis. Dan tidak ada sekolah yang ngadu geulis. Dan ini mah kembali lagi ke masyarakat. Saling menopang justrunya. Masyarakat menilaian masyarakat. Ya. Karena masyarakat sosial masyarakat mah aya anu misi kena keagamaan, anu kiri ke umum. Nah, sok anu hayang ka umum da dipaksa-paksa ke agamaan. Susah. Iya. Paksa hayang ke sekolah nu agama. Terus ku hayang disakeun ka umum da hayangna ka sekolah keagamaan. Susah dikeunana. Jadi lamun Jadi kumaha selera gitu nya, kumaha selera we. Misalkan orang tua teh hayang ka negeri, da mun boga cita-cita guruna hayang jadi dokter. Kan gitu merenang. Hayang jadi tentara, hayang jadi polisi. Kerja di kantoran. Emang gitu. lama kieu. Nah itu mah teu jaminan umum dengan swasta yang Ah, keagamaan betul. jadi polisi itu tidak ada banyak dari yayasan dari swasta Oh, dari iya, iya. sekolah Tapi kan eta keagamaan. teh Pak Agus ayeuna aya image kitu teh kapungkur mah justru kan nu sakola ka pasantren itu pasti jadi ustad atau minimal jadi guru ngaji. Guru ngaji. tukang adan Tah, baheula kan gitu, mending ka negeri cenah maneh bisa Bisa, dituluykeun, bisa nah, kuliah, ya. bisa jadi hayang Sarjana, naon, bisa jadi tukang insinyur Insinyur, kan gitu. Nah eta. Cing pesan kumaha tah? Di masyarakat antara pilihan ke negeri swasta atau napi ka sakola anu bersifat umum sareng ka pasantren memang betul kata Pak Agus itu mah kembali deui ke masyarakatnya tersebut justru ku ayeuna seueur jalmi teh anu ngalebetkeun sakola teh justru anu di dinya teh aya pasantrenna Betul. di antawisna aya Cangkora Darupala justru membludak gitu Ya. siswa-siswa anu aya di pasantren sambil sekolah teh itu memang kita kembali di ka masyarakat pilihan-pilihan jadi memang justru masyarakat udah cerdas teh tadi teh sejauh mana seorang anak bukan hanya pendidikan umumnya saja tetapi sejauh mana dia mempunyai pendidikan tentang keagamaan punten-punten ya namanya dikala masyarakat atau napi hiji jalmi ninggal kadang-kadang taruh hanya punya jabatan tinggi atau misalkan punya harta nu berlimpah nu rupi perkara oge tapi ketika di nadirina teu aya agama teu aya akhlak tadi teh otomatis Ya, kadang-kadang orang ngasarugi gitu orang tua teh tapi ketika hiji orang tua nu nyakolakeun anakna sok sanajan eta anak teh jadina naon tapi ketika berbakti kepada orang tuana bisa Paham nyunjung orang agama, tua soleh lah agama, gitu ya. soleh lah itu sesuatu nu luar biasa Nah, jadi kan kieu apa? potong heula Bosa betulnya. Ya. Memang ayeuna masyarakat itu ku zaman ayeuna lah nya, zaman aya semenjak Covid itu masyarakat teh ayeuna nilai daripada ke umum. Teu aya pembelajaran tatap muka, Lebih baik ke pasantren. mending baik ke pasantren. Oh, oke Pak Agus, ditahan dulu nya ke di kerajaan ini kemarin urang ya. ya iklan pas Iklan pas dulu, ngajajar istirahat dipakai. dulu, nya. Paketan urang kat heula ke di kerajaan gede Urang ngopi paketan heula. heula. Nah, ngopi heula we. Yuk, mangga. Ngopi. Yes, kembali lagi
ya. Ke laptop. Kembali lagi ke Cikopi. Cikopi. Ya, bersama kami dalam acara Capruk Show gitu nya. Mun bahasa Indonesia kan bisa kayak gitulah. Ya. Nah, Capruk bari ngopi, cap bangun teh. Tong hilap ka para pemirsa viewer nya supados subscribe, ya. Sabrek. Supados ya langkung Di semangat komen, gitu di nya. like. Di like. Oke, naon lonceng notifikasina cenah dihurungkeun supados aya pemberitahuan gitu nya. Dina channel naon cenah? Muara Percusion Channel. Nah, gitu nya. Mangga pang lajeng gede. Ajeng deui cenah tadi kan kepotong, Pak. Oh. Itu naonnya kan. Nah. Gara-gara Cikopi teh urang- jadi geblank deui. Pokona mah tadi teh tentang naon cenah Suka duka. Henteu tambah sekali Oh, sekaliwat. Nu kadua mah tentang tadi teh selera masyarakat. Nya Nah. kenapa misalkan seolah-olah lamun kieu lamun ayeuna di RW hiji misalkan aya SMP atau di dalam satu desa lah, satu Ya. desa ya SMP negeri jeung MTS misalkannya swasta MTS. Kan kadang-kadang masyarakat teh aya nu resep cenah ka Ka SMP, ditu, aya nu resep ka ka negeri dieu. aya nu resep ka swasta kan kumaha Mas selera. masyarakat cenah kitu tadi teh eta leuwih kadinya sagelikeun. Kita ningali bendera naonnya gitu. Jadi nu tadi teh ya meureunna masalah selera masyarakat antara satu sekolah swasta jeung ieu memang kembali ke masyarakat penilaian masyarakat. Jadi lamun disebutkeun kieu jiga urang mah meureunnan mun kieu mah dagang peuyeum sami nya. Peuyeum teh nu abdi mah amis, nu abdi mah kieu di Kalapan sebagainya. Negeri kitu swasta Swasta kitu kitu, pan ya. tanya. Kanten meureun engke teh. Wih deui ka masyarakat rek pesan peuyeum abdi, Ya. rek ada pesan apa peuyeum Anu akang kan make gitu. susu atau anu make seres gitu Tah, kan. kitu nu pake keju Pake keju. meureun kanten Ini mah kumaha. pengalaman nu ieu we lah nu sudah berjalan gitu nya aya sekolah ngarendeng negeri jeung Swasta. sanawiyah antara sanawiyah dengan SMP. Nah, Ada dongga kan sanawiyah hese maksa-maksa budak supaya sekolah ke sanawiyah. nah. Nah, terus SMP maksa-maksa orang tua supaya hese enggaknya mangga. Ya kan kieu sapertos di urang we lah di dieu gitu nya. Iya. Pan sakola teh jarak teh berdekatan lah gitu nya. Contohna misalkan MTS SMP 2 negeri sareng MTS Al Ittihad sareng Al Ghifari kan caket gitu nya. Nah, tapi kan kieu nya upami ku abdi ditinggal di dua sisi gitu nya. Ayeuna sisi mun ayeuna lembagana berarti lamun pangauban sih lembaga pendidikan berarti masyarakatnya terjamin lah pendidikan teh nya. Tapi Tapi di sisi lain kieu kan ayeuna mun berjamur lembaga pendidikan kan butuh murid. Ya. ya. Tapi kan terkadang kieu punten sekolah-sekolah swasta itu tersedot siswana ku negeri. Nah, kumaha Ustaz? Menurut abdinya anu pertama betul tadi bahwa namina lembaga sekolah bagaikan penjual mungkin terus masyarakat anu nyekolahkan anak bagaikan pembeli. Di satu sisi ya. memang satu lembaga jangan pernah takut tidak ada murid, tidak ada siswa. Yang paling penting sejauh mana tingkatkan aja kualitas lembaga tersebut. Dan KG di mana satu lembaga sekolah kualitasnya baik, bagus, pasti banyak yang minat gitu. Ya, dengan sendirinya. Dengan sendirinya. Jadi lamun misalkan aya hiji sekolah teu aya murid dan dipertanyakan ya sekolahna kualitasnya sejauh mana sih gitu kan. Ya. Tak ayeuna lamun misalkan tadi satu sekolah negeri banyak diminati Pak menjamur gitu. Sekolah-sekolah swasta sebetulnya namanya kembali deui mungkin sekolah swastana diminatin teu ku masyarakat da punten-puntennya banyak justru di kota-kota oge ayeuna justru yang diminati itu sekolah-sekolah swasta tinggal ayeuna takulahnya seperti Al Azhar anu misalkan ketika daftar lagi sabaraha gitu kan awis lah gitu bahkan justru udah rekep di mana-mana gitu ayeuna Tetap kayak gitu seueur gitu ya. ya ayeuna upami di Batu Jajar kan aya RDT Rutu Talim ayeuna aya Salafiyah justru sekolah-sekolah swasta gitu nu nomina minat masyarakatnya sampai menyetop pendaftaran itu dibatasi ya, gitu. saking ku tes memenuhi Tah, panggilannya tes iya. terbatas. Kalau berbicara ke tapi wingke mah dipotong di henteu Iya. Bade kalau dipotong antara swasta sareng negeri. Ya. Makanya pemerintah sekarang kan sudah bagus dengan adanya dana BOS. ya. Bahwa masyarakat sekolah itu gratis.
Tapi ada kan sekolah yayasan negeri masih kene memungut biaya. Tah, di eta luar, nah, gitu. gitu nya. Lamun penilaian dari abdi gitu nya. Kok masyarakatnya bodoh gitu. Bodoh ya. Sok sekolah kan negeri. Nu gratis teh dipungut tapi karena nilai masyarakat hoyong sekolah kadinya sana harus dipungut biaya deui ya mau we kadinya. Ya, tadi teh memang betul. Mun cek abdi mah kieu enak. Maneh teh bodoh. Ning sekolah mah kadieu gratis tuh. Nah, kalau dipotong bagusnya tadi dipotong lebih. Eta teh sanes termasuk tadina aya adu geulis henteu. Sama kieu kan tadi teh aku menyinggung ya. Oh. Ayeuna kan aya bosnya, Ya. mantan operasi sekolah swasta dan negeri. Itu kan besarnya bos dihitung dengan nanti jumlah murid kan. Geus kahitung ya, lamun muridna 1000, jeung muridna 100 bakal lobakeun 1000 kan. Persentase teh Maksudnya seperti itu. Artinya nanti muridnya pun bisa kan betul gratis, kemudian guruna pun sejahtera kan gitu. Nah, tapi kan posisinya kieu tadi teh ya, kalau mun nyanak teh paham dan nya ayeuna negeri kan negeri mah image negeri itu bagus kan. Guruna PNS kan gitunya. Coba sekolah gratis jeung bangunan ge halus, fasilitasna aya di jero teh nya lengkap lah. Ayeuna swasta. Swasta anu teu boga kualitas, sarana prasarana lagi kurang. Ya. Nya berenang mun disebutkeun sesuai lah lamun kudu jeung eusina teh kan gitunya. Tapi kan kieu pesannya tadi teh aya sekolah swasta yang memang punya kualitas. Iya. Bahkan murid Sarana lagi bagus. sarana lebih bagus kan gitunya. Bahkan masuk lagi Nah, mahal. jadi kata kunci nama meureunnan ada kualitas dulu. Ya, Baru kan kualitas. disebutkan mah geus aya gula, sireum teh nyalampeurkeun bener gitu tah. Kan aya bener teh. sekolah tidak mau menerima dana bos. Ada. Banyak. Banyak. Karena naon pemasukan bos. Kalau mau menerima bos berarti tidak boleh memungut Biaya. Biaya. Dari murid. dari murid. Mending mungut murid. Kemudian kalau dan mungut diberi Mending tina ngangkot tina bos dana bos. berenang. Henteu. Lamun tina Mending dana mungut bos ti mah, murid nah, daripada 1 ngambil juta. dana bos. Yang nyokot ti murid mah 2 juta. bisa dari 2 juta. Eh, Untuk anggaran anak maka kayak beli kadinya gitu. Nah kembali karena laptop nu tadi Ya. gitu ya. Terus Pak Ustad ayeuna ku zaman Covid. Nah, abi penilaian di masyarakat. Masyarakatnya enak mah istilahna nu ka pasantren. Pesantren. Ya. Ke pasantren karena naon? Ada di umum mah teu belajar teu Ya, tatap terus dilarang teh Ya. atau segitu Belajar dilarang di tiasa rumah eta. aja, di rumah sedangkan yang namanya belajar di rumah secara daring itu tidak 100% dapat 40% kan tidak kelihatan hasil pembelajaran kualitasnya ge duka kumaha lah enak kelas ini Diajar wae hese kamu teu diajar atuh. ya, Ya. gitu. Mending dipasanenkeun cenah nah iya bari diajar dan tetap muka Tapi kan anggar Gitu. Pak Agus ayeuna di pasantren oge tidak bisa 100% kan dipantau. Jadi memang ada sebagian kecil tapi nya paling mun tadi teh pesantren-pesantren yang pondok misalkan salafi kan gitunya anu mondok di dinya memang tidak keluar hanya sekut pesantren memang ada tapi kan kalau misalkan biasanya kan ke pondok pesantren oke nampi murid anu wah wih kabumina kan tetap ada semacam pembatasan. Ini pembatasan. Tah ieu mah isu Covid anu ieu teh kahiji tos laminya dina Isu itu isu apa kenyataan tapi teh fakta dengan adanya Covid-nya bahwa memang ieu teh jeung dina podcast ieu setiap podcastnya dibahas Iya, dibahas COVID. we gitu. Jadi nu sebutin naon teh biang kerokna teh nya Masing tos nek oge lah hoyong we gitu. tapi jadi aya kaitan sadayana ayeuna peureun perasaan ieu nya seorang guru ya ketika aktivitasnya mengajarnya itu berhenti walaupun tidak total jadi beda pola lah asalnya Yeah. tetap muka bisa ngabodoh hadapun budak bisa sisiriat bisa ngahina budak we Bisa Bener, neke. gitu, bisa neke nah ini aku daring kan gitu ya cing bisa kumaha lah gitu bisa neke lah gitu Bisa nek. siga saha Tit. nah ini kayak cing Tit. perasaan anak ketika ayeuna salami 2 tahun ayeuna nya kamu kemarin mah pan aya seueur lulusan Covid kan tahun kemarin jadi budak teh mimiti naik ke kelas 3 nepi ka keluar teh sekolah Teu sakola. Bisa naik we gitu. lain nyawa aya urang kali abdi pan kelas 1 lebat terang-terang teh kelas 2 Kelas 2. nah gitu teh sekolah-sekolah acan kan nah label ge di dieu teh
sekolah Covid. Lain SMP negeri. Dina ijazahna ngecing kumaha? Pandangan-pandangan para guru ieu nya, para ustad panginten dina raraga panginten ayana sebenarnya pola anu berubah gitu nya ayana penyesuaian tapi biasa-biasa we abdi mah bilang gitu. Atau lebih enak atau lebih rumit gitu. Coba teh abdi mah harus kieu mah Harus kieu tenang we nya gitu. gitu. Kudu di sekolah gitu. Ya eta mah kumaha penilaian anak laku. Jadi saha nu ngarap-ngarap aya Covid sekolah ge Iya. Memang Kak, pamer tinggal dilihat dari tanggung jawab secara daring itu pendidikan tidak akan berhasil. Ya. Yang Jauh namanya gitu lah beda. ya keluhan-keluhan dari orang tua. Jadi seolah yang membebankan orang tua sekarang itu. Iya sih. Jadi Masa orang tua jadi kaganggu guru, udah Kak, kerja Emang. jadi guru. Emang. Orang tua teh aya nama. Pembelajaran lagi kurang pas. Karena anak disuruh membaca buku, ngisi soal yang sudah di online-kan oleh guru. Budak paling ningali Google. Benten pisan emang, Pak. Itu Emang susah. Karaos ku akangnya. Benten pisan. Terus kenalan deui. Itu orang tua teh banyak kan udah datang ke sekolah. Pak, udah aja tatap muka belajar di sekolah dari yang tinggal situasi. Kalau sekolah mengikuti aturan pemerintah 50%, 25%. Bahaya. Namun Iya, tuh gitu. ada bahaya, bener. Jadi ikuti. Jadi orang tua mah ngeluhna teh belajar ya Pak, cuma udah Covid naon. Nah, karena tidak tahu ya itu wajar lah orang tua bicara begitu. Guru teh dilema sebenarnya. Aya dilema, aya memang santuy we. Ustaz kumaha? Santuy we, Ustaz. Santuy. Jadi betul kata Pak Agus. Jadi tergantungnya guru nu nyikapina. Di tadi teh aya memang ketika ayana Covid terus ayana daring teh kadang-kadang punten-puntennya bagusnya. Guru PNS mah saraos. Kan wae nu penting mah gaji ngalir gitu kan. Keun wae budak belajar dari kumaha ge nu penting mah komo punten ieu mah bagus, harus ka bagus sih. Aya kalaka guru teh jalan-jalan we jadi manfaatkeun. Siga saha eta teh? Aya gitu di urang. Nya satu sisi Aya lamun di urang mah. lamun guru-guruna ini guru-guru yang tidak bertanggung jawab, aya nu protes gitu. Tapi nu guru bertanggung jawabnya sampai bahasana teh kan datang ke rumah. Jadi bukan bahasan lagi kan belajar dari rumah gitu kan. Tapi dipotong ku abdi Pak Ustadznya. Ku belajar daring itu keluhan dari guru itu bukan berarti segan enak ketika Ya betul. malah guru-guru teh banyak yang ngeluh beban Bertambah. Tugasnya Iya, tugas teh. iya. Dalam menyusun naon teh istilahna mah nilai kan Nilai, menyusun. mahal objektif mah Itu guru-guru bertanggung jawab. benarnya. Padahal kan kata Pak Agus ah. Ini mah guru yang bertanggung jawab sampai segitunya Ya, perhatian ke murid teh. Abi yakin tidak ada guru anu leha-leha atau ku ayeuna Covid cara belajar teh. Oh, Hampir pasti semua. pasti guru. Pasti Cuma guru-guru memang itu akan intensitas sibuk, Pak. waktunya tidak teratur sebenarnya aku aya daring mah. Kan ke misalkan di pasien tugas jam 8, aya nu setengah 8 ke pasien tugas, aya nu pika magrib can masih tugas. Jadi kerjaan teh lebih panjang meureuna. Beban siswa sok ayeuna sehari umpamana sehari itu 4 mata pelajaran. Ya. Kadang-kadang buka HP itu sabaraha jam siswa itu. Iya. Dibebankeun sehari. Mun MR teh mah usian cai mudah lah teh. Oke, bagusnya ketika muridna SMP, SMA mungkin paham ketika daring. Tapi kabayang teh ketika muridna TK iya daring. Nah, Bahkan aya murang TK ieu mah daring RA ya. daring Dari gitu. Jadi pelajaran naon ieu mah gitu. kebanyakan keluhan ti orang tua. Jadi nu riweuh teh jadi kolot. betul. Nah, tah bahkan aya ieu mah laporan ti orang tua. Iya, iya. Aya kamu guru SD atau napi murang kali SD. Kebanyakan tugas teh ke anak-anak teh dina grup kerjakan ini gitu. Budak teh ngerjakeun ketika teu ngarti teh kakolotna deui we. Tah ditaruh ka guruna tapi teh guruna teh teu aktif HP-na teh. Eta subhanallah eta mah memang lah. Daring oge da ningali heula situasi kondisi daerah. Betul ketika Sinyal sinyal bagus. Itu di daerah mah da kadang-kadang Terus Pak Agus itu sinyal aya. kurang sinyal. Atuh meser HP teh saling sinyalna. Nah justru nu entak mah karena alasan sinyal enggak ada, tungtunya teh dimanfaatkeun deui ketika luring. luring. Nah, luring. Luar ruangan, luar jaringan. Luring, jarung jung namanya teh. Jarung jung teh jadi
belajar di berguru. daerah eta aya sabara urang 5 orang. Ya, di kelompok di mana? Guru datang gitu ya. ada itu. Daerah itu sabara urang 10 orang. Guru nu datang touring. Akhirnya seperti itu. Nah, guru teh ka ditu. Atau lebih awet, lebih capek. Iya, pasti. Aduh enaknya guru mah sih lebih beban. Beban. Tanggung jawab besar. Kieu nya Pak Gus sakantona dina kesempatan ayeuna teh. Urang teh membuka paradigma sudut pandang masyarakat orang tuanya bahwa ku kayana kopi dieu teh nu raos. Nya Nya, nu saha nu raos? Raos naon itu nya ngeraos. Nya nu raos saha Raos gitu. saha gitu. Aya nu diuntungkeun teh. Nu Aya. kengeng BLT mungkin raos. Nah, bantuan eta kenging kan seueur eta di satu sisi lah nya. Nya. Walaupun mun secara keseluruhan teh aya nu raos kan. Tapi ka aya nu kieu eta ku saud kengeng BLT Oh, mudah-mudahan aya terus, kopi kopi terus. teh teras da Nah. abdi nampi bantuan teras. Nah, jadi kayak para guru khususnya ya nya justru beban kerja teh tanggung jawab itu bertambah. Bertambah. Masalah misalkan jam 8 ke sekolah ngajar sampai jam 12 jam 1 sudah kan selesai. Siap pulang. Ayeuna pan Di rumah teh kudu ya ngirim-ngirim ke ya lo soal. baru protes kan Can orang tua. kuota gitu kan. Orang tua bisa ngajarkeun ieu lieur. Pas aja jeung budakna. Can anu teu gaduh HP. Nah, pas aja jeung salakina. Iya. Kadang-kadang jam 7 malam budak WA, "Bu, itu naon? Cenah ieu teh abdi teh ngartos." Eta kan anu. Teu apal keur kumaha nya guruna teh pan gitu. Emang keur kumaha nya Guruna guruna? biasanya kan nyeuseul pan geus mah HP. Tapi aya nu hiji menyedihkannya ketika dina TV emang betul ketika anak suruh daring terus teu punya HP tapi ka aya nu sakit teh tapi ka bunuh diri teh eta nya karena teu punya HP eta. Jadi beban mental ge terpengaruhi ya. Betul. Aya orang tua beberapa nyuri orang mah HP gitu. ningannya. Tah nu orang tua milih Ya, HP. seputar ieu nya. Ya, dipotong heula. Potong heula. Urang. Kan kerajaan gede Ya, kemari. Mang. Terus Waktosna istirahat gitu nya, nya. ieu teh iklan Yuk, mah. mangga istirahat lah. Bagaimana kita bisa menikmati menari-nari di atas hujan dan badai. Di bawah Luar hujan dan badai, biasa. meureunna gitu kan. Nikmati ya, kopi dari geus kumaha Terus tuh. terus di Mutiara. atas meureun pausa di bawah. Oh nya, Mau di atas apa hujannya di handap. Eta mah digitukeun hujana. Pan jagoan bisa Rata-rata aja ngapung. kan. Jadi menarik. Nah, menariknya bahasan tentang pendidikan gitu nya anu tadi teh lah secara umum oke, memang ini sudah kebijakan pemerintah. Siapapun apapun dibangunnya sebuah lembaga pendidikan itu tidak ada lain adalah untuk mencerdaskan anak bangsa terutama tadi tema bangsa ya Bangsa. anak bangsa koma adalah minimal wajar dikdas 9 tahun kan gitu nya tah Candi Robi ya minimal bahwa anak bangsa itu berpendidikan SMP lah. Kami kapungkur kan ayeuna ti tahun punten nya ti tahun 80 kali itu mah pan kapengkernya. Kan masyarakat urang teh paling oge genep tahun ge SD teu lulus kan Iya. itu sepupu-sepupu urang pan teu lulus sakolana teh gitu tah ayeuna mah Oh, zaman SR mah nya. 80 ka dieu mah alhamdulillah panginten tos jarang urang menakan murang kali anu memang lulus SD gitu. Iya, Makanya nama tos paling melampaui, karena nya tos namanya. melampaui ayeuna komo ku teknologi tah cing. Ayeuna kaitanana kan di urang teh naon revolusi industri teh nya disebutkeun 4.0 teh cing dampakna ka pendidikan ku aya digitalisasi ayeuna nya belajar online dina HP kan segala rupa bisa diakses melalui Android kan gitu. Cik pengaruh terhadap pendidikan sendiri itu kumaha nya ku ayana teknologi anu memang semakin hari semakin pesat gitu perkembanganna. Apa teteh lebih bagus gitu dampaknya teh. Positif atau negatif justru Negatif, gitu nya. Mangga Masalah teknologi khususnya penggunaan HP lah nya ayeuna di itu mah tadi ge kembali deui ke pemakainya. Namun memakainya orang manfaatkan betul-betul bahwa itu kemajuan teknologi ya bagus. Karena dengan adanya HP itu bisa kita melihat dunia dalam luas jauh gitu melihat ya. dunia dalam
Berita. Main dunia dalam berita. Dalam Apa HP. lah? Oh. Melihat dunia Tahu dalam biasa smartphone. tinggal klik tahu di mau Amerika Iya. ya di mana tinggal klik. Terus klik tahu. naon deui tah? Klik naon mana. Tapi kan Itu ulah salah bagusnya. Pak Agus puntennya Pak dimotong. Justru kan ternyata kembali ke pemakaian cuman cik upami sebagai kepala sekolah atau sebagai guru tenaga pendidik gitunya melihat kondisi saat ayeuna saat ini gitunya arah anak-anak yang sudah dikenalkan dengan internet khususnya itu cenderung ke mana ya? Orang ini mah harus kerjasama antara tadi para ulama, pendidikan, termasuk orang tua. Kita sebagai masyarakat, sebagai warga, ya warga, kita harus menggunakan memang sekarang harus mengikuti zaman. Harus kita Dituntut harus gitunya, mau tidak dituntut, mau. mau tidak mau. Melek lah teknologi Melek. gitunya. Penggunaan anak kerjasama antara pihaknya para ulama, pendidikan, orang tua, kontrol lah anaknya itu. Ya. Tah ngontrol Lamun oke kita urangnya kontrol misalkan dia. Ustad ieu mah nya. Kira-kira Kan kudu ari ngontrol. ngontrol teh tong sok cadel. Nya ngontrol. Jadi Karena kan masalah HP berarti kudu Ustad oge kudu apa na isi HP teh naon ya, hungkul. GPS kudu aya Ya. GPS-an kontrol nanti baru. Jadi naon Terus karena naon? kudu ditinggali kudu apa? Pusat kudu apa kan gitunya. Kan kudu bisa memilih. Ya, Nah. nanti dikontrol lah kan isi HP teh. Ayeuna Aya lamun naon di hungkul. ayeuna di sekolah karena HP itu bahaya, anak-anak dilarang menggunakan HP. Tidak boleh. Nya kan teu bahaya, saeuseun bahaya mah juga Ay- granat. Granat kan teu bahaya jelas eta. Kan HP mah bukan barang yang macok jika orang. Tapi aya nu meledak oge cenah. Ayangan, tapi kan eta sanes memang sanes dasarna meledak, Ya. cuma kan penggunaanana. Pan Jadi- aya oge anu nyebutkeun kieu da eta mah kembali ka imanan urangna. Ayeuna pistol bahaya teu? Henteu. Hah? Kumaha penggunaanana? Penggunaanna lamun itu pistolnya bahaya ditembak. Penggunaan dia nu Ya, ngagunakeun. jadi lain pistol nu Jadi mah- canggihna orangna Pistol oke ada lamun nu canggih. opeloran mah mah bahaya. But it's not the gun, but the man. Itu. It's not glass, not kopi. Jadi lain gelas sama kopian. Jadi gitu kieu nya. intina Da, nu namina alatnya pertama tergantung nu ngagunakeun. Betul. Jeung tergantung kumaha ngagunakeun. Ayeuna kacapanon wae pan manfaat ketika orang ditinggal karena bacaan, ketika orang memang tes dekat dengan bacaan. Tapi lamun dipake noong nya kitu teh. Tapi mau awe. noong bacaan Noong. teh naon. Nah, HP Jadi kan- Memperjelas gitu. Jadi menggunakan teknologi itu memang harus bijak. Kan Betul. memang tadi sebetulnya kita bisa melihat dunia di dalam smartphone kita dalam genggaman lah nya. Ya. Dunia dalam genggaman. Tadi teh rek ningali naon rupa perkara nu aya di dunia ini orang biasa kan. betul. Tapi ya Cuman kita ulah salah enak, klik enak. lah. Ya ulah Ya. salah klik karena memang setan-setan itu ada di mana-mana kan Iya. gitu nya. Terutama di dalam diri Lamun kita. di- Cenah HP mah teu da pocong nongeng ge aya Lamun gitu. dibandingkeun ayeuna nya segi positif dengan negatifnya apakah sama atau tidak? Nah, presentasinya nukeun Pak Agus ya. Persentasena malah banyak negatif. Nah, So, ayeuna anak SD banyak kejadian Ya. kepada seksual. ya. Jadi pasangan-pasangan anak anu dijejer ku agama juga Ya justru Masih eta, kaboda baru gitu nanya ya. dari tadi akibat teh. dari sering nonton Heeh. HP. Itu. Jadi Nah, bukan nonton HP. nonton HP kan kieu moal naon? Nonton sih. Piraku kok sih kudu dijelaskeun. Si jero HP meureun. Jadi kia pami sor katakan betul saya sepakat dengan Pak Agus. Pami misalkan nganilai bahwa nu namina HP banyak segi negatifna. Memang dina keterangan min husni islami tarku malayanihi. Jadi Islam seseorang itu tergantung menggunakan waktunya dalam 24 jam. Manfaat dan madorotnya. Yang HP tinggal ku anak-anak lebih banyak dipakai manfaat atau madorotnya. Ya, Jadi ketika ayeuna dipegang ya HP ku anak-anak memang kebanyakan banyak nonton game, main game Main game, gitu kan. rata-rata. Tapi lamun dina nonton game nya Ya, permainan minimal kieu anak teh jadi kelihatan statisnya jadi mun autis teh dalam arti dan autis secara kejiwaanna tapi perilaku ketika anak bersosialisasi dengan HP itu seharian bisa kuat ya. Jadi dunia bukan anak-anak seharian saja, semalaman Ya. sehari semalam bisa jadi buat. dunia anak-anak yang seharusnya itu hilang. Ya punten nya ku ayeuna HP murang kali ayeuna terangeun teh namina main sonda nya terus main sapintrong kan jarang sabab naon sudah ada di
HP artinya menghilangkan oke kearifan lokal di Iya. wilayah gitu. Naroskeun ka Pak Ustad memang laras aya dina ieu teh bahwa manusia itu harus mengikuti zaman. Memang dina ieu aya dina hadis tanapi dina tentang agamana Ayah tuh gitu kan. aya teh gitu teh. Sebetulnya Lamun mah tidak mengikuti zaman salah cenah. Iya. jadi ketika orang mengikuti zamannya zaman nu kumaha heula ari sakira-kira zaman anu zaman Nah, edan edan mah nyatong diikuti Bener. tapi Salah sejauh mah mana ya. zaman ieu anu zaman urang dianggen nu manfaat tadi teh ketika orang memang tidak bisa lari dari kenyataan ketika memang nu namina HP atau napi medsos atau napi memang dunia Maya lah. maya tidak bisa kurang dihilangkan nya pakailah yang betul-betul positif Yang Udah. bijak lah gitu ya dengan Tapi bijak. Balora budak sakola enak mah kan di desa oge. Bangsa kaduh maruka teh HP teh nu. Iya. Ah, sanes eta mah sanes. Tapi biasa keseluruhan lah. ya mah keseluruhan nilai keseluruhan. Banyak negatif Tadi kan banyak tes- positif festivalan, Iya. yang bagus negatif Ente tos. kieu abdi maksudna kieu. Alamun misalkan kanan makanan atau naon oge anu beratna karena Negatif. makruh atau kata pan mah haram sanes Tinggal. Ente. Dan Tinggalkeun makruh tadi gitu. pan makruh lain haram pan. nya deket ke haram tak kumaha gitu. Negatif eta negatifna negatif. hampir sama kan, negatif sareng Jadi makruh kieu teh kan. lamun ngobrol jeung ustad mah nya Ya. kieu, ya. Jadi kan segala perkara al aslu fil amri al ibahah kan. Jadi segala sesuatu sebenarnya menang kan gitu. Hmm. Kajaba aya dalil anu ngalarangna. Kan sebenarnya menang, kajaba aya dalil siga kieu lah. Nah aya haram misalkan homer kan haram ayeuna misalkan perjinahan, haram misalkan judi kan aya dalil nu nerangkeunna ketika Ya. eueuh punten jika minum kopi kan rek kopi luwak rek kopi hideung eueuh dalil Ya. ngalarang, boleh kan? Nah, ieu bisa jadi manfaat, bisa jadi madarat dan gitu kan? Ya. Tergantung urangna tadi teh haram ieu HP lamun HP-na menang maling. Nya, ieu mah kan ieu mah dina etana kan perorangan per eta kan. Ieu mah model kieu. keseluruhan Sok. gitu. Ari hamar haram teh. Homer Hamar minuman keras haram teh. haram. Haram. Henteu. Mun diinum haram teh. Mun dipelong mah teu. Henteu. Teu haram tah ieu minuman keras. Teu haram. Jadi kan ya Mun haram mun diinum Nah, ini lah. pendidikan ya, pendidikan. Ah. Ya Pak Ustad, abdi lah sekolah ya. Sekolah abdi panginten ya bagiannya bagian Pak Ustad. Jadi kan ya tah. Tong nyebutkan haram Nah, tah. ini kan ranah-ranah kegiatan umum sama agama. Dari sudut Ya. pandang kan kita pekerjaannya. Pekerjaannya itu yang haram. Nah, kalau sudut pandang agama, pekerjaannya yang haram tahu jenisnya. Silakan ya. dijawab. Nah, model ieu tah Homer. kopi. Ya haram teu. Teu. Mun dibanjurkeun. Teu. Mun dibanjurkeun Teu. dia. Bukan Bisa- yang bisa. haram, yang haram bukan kopinya. Tapi pelakunya dosa. Kopinya mah teu boga dosa. Oh. Malah Pak Ustad diterangkan Ada, heula bisi sudut Ya. pandang Mana, berbeda. Bisa berbeda gitu. Dosa di di- Cek minum Pak gitu. Agus ya nya sur Pak Agus, Homer itu tidak haram. Tidak haram. Haram itu ketika Diminum. Betul tidak Ustaz? innal khamru Innamal khamru innamal wal khamru wal maisiru wal ansab rijsun minas min amali syaiton. Jadi nang ngaranna Homer terus judi terus Ya, judi mah jelas itu ngalakukeun. teh suatu anu ajlam ya wal azlam masab itu suatu nu najis. Jadi aya bahasa kullu ma uti khoduhu istimakhud hurima istimaluh. Jadi setiap perkara anu memang haram memang dipigawe maka disimpan lagi sebenarnya nggak boleh. Jadi ingkena bisi ujug-ujugna teh karena memancing teh ya. Jadi kan Ayeuna disimpan di dia simpan di dia ayeuna khamar nya jang naon atuh simpan di dia. nah, kan kadang-kadang kia jadi ada yang haram itu melakukannya, Nah, ada yang jenisnya. Kalau khamar itu kan jenisnya sudah haram. hmm. Beda jeung zina. Zina itu kan haram itu Langsung. ketika melakukan. Judi ge mah langsung. Nah, ketika melakukan. Jadi kan kalau khamar mah jenisnya geus haram kan gitu. Mereka kalau balikan yang nanya, "Mau diinum?" Hei, teu mabok, haram teu? Nah, kan gitu teh. Balikna. Siga kieu. Anjing najis lah. Jadi Pak Haji ngikut anakna. Anjing najis. Iya, makasih Lamun ruhu kena, ya. harumun koliluhu makasih ruhu muskirun koliluhu harumun.
Nah, eta ya, ngomong jeung kudu kudu aya kaidah. Apa-apa yang secara umum itu haram, non memabukkan, maka sedikit pun haram. Ya kopi ge lamun jadi mabok mah tah haram tah. Tapi lamun sagentong mah Loba jigana. teh jadi Jadi mabok. balik deh ya. Balik deh ya. Tadi cek Pak Agus ya, dia bisa menyesatkan dia. Kopi lamun diinum loba mabok. Henteu. Moal mabok. Moal ada kieu lamun rek mabok entong ku homer ku ti kotak we cenah 1 cm gitu kan. Moal haram. Henteu kan mun banyak mah jadi penyakit. Sia ieu mah Eta ieu termasuk mah. mah. Nyarek naon ngomong nginum loba bating. Kan iya mah tadi pembicaraan. Kita Model kembali ke kieu. laptop Pak. Ya, Kembali ke laptop Pak Gus. Ari mabok emang haram gitu? Hah? Kita mabok kendaraan mah tuh haram. Balik lagi ke laptop. Jadi kan ini bagian dari Maya tutup nasok mengasok. ini kan dibahasnya kan bagian daripada hasil dari sebuah pendidikan. Betul tidak? Ketika kita membahas hukum fikih, hukum agama itu ada di pesantren. Jadi kayak cek Pak Agus tadi, pendidikan di sekolah umum tidak ada, pasti ada pendidikan agama walaupun Ya. sedikit lah gitunya. Iya nah. Pendidikan pesantren itu lebih banyak agamanya, Agama. umumnya sedikit kan gitu logikananya. 40-60 lah, kalau di dia mah 90-10 kan gitu. Nah, sehingga nanti kan outputnya pun bedanya. Ya kayak lah jebolan di sekolah negeri jeung jebolan di pesantren. Sami teu. Baik dari segala sikap, kemudian intelektual, emosional. Mungkin Pak Agus kumaha tah? Balik dia tergantung karena siswa. Teh. Ya lamun lihat ditinggal di tina outputna hasil pengeluaran ini nanya. Ya, memang kita, tadi gitu tanggung jawab kurang salah raya lah itu antara orang tua masyarakat ya pemerintah nana. Aya nu keluaran sekolah apa? Anu teu bener we. Iya. Ya. Aya Tapi anu si umum mah gitu ya. Nah itu. Cuman penilaian kadang-kadang guru agama gitu. Di dia sarah penilaian anak. Tangan kameranya. Model kieu lah. Ieu rajin salat. Ya. Ieu teu rajin salat. Nah, itu aja teh tara salat teh kita. Salat. Pas ulangan, pas ulangan mah agamana teh goreng. Nilaina teh. Saat teh. Ieu mah teh. betul salat ngajinan pelajaran agama jelek. Genep nu tara salat, budak bagong salapan. Nilaina nu bagus mana sok. Anggapan nu nilai nu salapan pada apa ningat akhlak mah ieu. Tinggal tah batak di sekolah mah aya penilaian akhlak. Tinggal di seharianana tong ditinggali kana nilai. Kemudian teh aya penilaian asesmen teh. Itu. Jadi di sekolah mah kadang-kadang penilaianan ya seperti itu teh. Aya penilaian segi akhlakna. Yang disebutkan mas secara bahasa pedagogikna meureunnan kognitif, afektif, psikomotor eta teh meureun. Eta Ya kerennya nerapna. Bener. Bener teh? Diajar ti urang kan. Oh iya benar. Aya budak baong nilai agamana salapan. Iya. Tinggal budak ieu mah rajin. Tah, iya. Gitu betul bisa gitu. Bagus ya aja tadi sebutkan. Budak teh pintar. Tara non secara kognitif ya pintar. Tapi afektifnya goreng. Perilakunya sikapnya goreng. Ka guru ge mangga istilahna nya ngajak udud bareng gitu. Tah anu diperhitungkeun nu mana gitu tah. Tadi teh abdi mah genep, tapi abdi mah kan soleh. Soleh abdi mah tara sok rajin. Si ieu mah Oh, Eta bagus aya kurikulum ayeuna mah halus. Nu mana halus teh? Nu bagus. Kurikulumna bagus ayeuna mah. Karena nilai teh teu nilai kognitif kungkul, nilai angka genep salapan, tapi cenderung tuh alakna disaimbangkeun. Oh jadi kieu Nah. aya nu soleh mah masih genep oge aya plus tambahan. Aya, Aya mah plus pengurangan. Nah. Atau lain plus atau pengurangan. Pengurangan Ah. nya gitu. Tapi kita Tapi ieu mah nilai genep tapi nilai ieuna A. Jadi Ieu mah salapan, tapi nilaina dana D. jebol gitu. tapi tetap kembali deui sebetulnya nya berapa persen sih gitunya. Ya. Ketika anak anu pribadina bagus, akhlakna bagus, insyaallah sebetulnya
pasti nilai nage bagus. Ketika anak rajin, anak giat belajarnya pasti nilai nage gitu. Anak ketika anak misalkan akhlaknya teu bagus, misalkan kedul, malesnya, eta mah pastilah nilai nage. Ya. Nah, itu paling pada sebagian persen gitu memang aya orang-orang seperti pintar itu. guru ngenilai siswa. Nah, betul. Kan kieu Bang Intan, ieu mah urang bicara secara naon ayana di naon di ranah pendidikan nya. Pak Agus, Pak Ustadz Hamdan menilai kan siswa masing-masing ya. Yang dilihat dari sekolah umum ketika siswanya lulus itu apa nilainya? Nilai apa yang dilihat? Tidak Lihat mungkin. apa aja Ente, jadi kan nilai apa yang pasti nilai umum kan? Bahasa Inggrisnya bagus, Ya. matematikanya bagus, bahasa Indonesia bagus kan gitu. Pak Ustadz Hamdan pasti melihatnya bukan itu. Bagus tidak bahasa Arabnya? Kan gitu aja. Ya. Hafiz Quran tidak? Kan gitu. Naon capaian yang diinginkan oleh sekolah negeri dan swasta itu beda. Mungkin dengan pesantren lah gitunya. Ya. Pasti beda. Cik, betul tidak pernyataan Abdi mun salahnya? Oh salah gitu. Salah. Betul sok. Ayeuna Kan betul naon? Abdi ieu teh sanawiyah. Abdi sih ka guru wae. Bisaan gitu. Sanawiyah teh abdi teh SMP. Buah guru. Wah, Asanes. hafid dan anak pintar wah kayaknya. Abdi ti SMP Ya. umum. Nilainya 9, 8 itu. Yang ke SMA negeri cahan masuk. Heeh. Nah, pasti Abdi Ya. masuknya. Walaupun Abdi akhlakna bagus gitu. Bagus tok sebutkan orang. Masya Allah. Ngaku sorangan. Sebenarnya pengakuan eta teh mencari kebalikannya. Jadi eta teh nilai eta teh nunjang oge ke sekolah lebih Secara ieu ini Ya. secara pendidikan karir lah Iya, pendidikannya. Pusat. Tidak bisa dibohongi kalau masalah nilai ya pasti real. Enak misalkan ya pinter pendidikan umum, ya cuman mengisi pendidikan agama ya tidak bisa dibohongi. Memang ima pinter agama ya pinter umum semacam itu ya udah real itu. Makanya setiap orang itu punya keahlian masing-masing, Ya. ada jurusan masing-masing. Tapi sebetulnya orang mah kalau misalnya udah pinter, biasanya karena umum sok pinter, karena agama sok pinter. Cuma dia mah tadi ngambilnya umum, Ya, jadi tapi kan biasanya kieu Pusat ketika orang itu kan kumaha didikan, kumaha asahan ya. Ya. Ketika ayeuna di asah misalkan perkara umum itu pasti orang Pinter, akan lebih pandai, di umum. lebih punya keterampilan dalam hal itu. Iya. Begitupun dengan agama. Hmm. Nah, ieu mah kembali. Nah, kieu enak mah wa potong heula. Oh, ya teh geus kagok teh. Coba sepuh deui ya. Makanya teh ada ya pertanyaan teh ya. Kayak orang tulikan season kaopat. Mangga, mangga istirahat heula. Siap pancing heula. Ya, orang teraskeun kita lanjut ya. Teraskeun langsung So, ya. tapi pokoknya nama Mun. subrek pokoknya nama lah Di like komen, di like Nah, gitu. kita di Percusian channel. Ya. Orang lajengkeun pengen Mangga. kita ke center air ya. Ya. Tadi kan kia lamun di ku abdi dilempar sebuah pertanyaan atau pernyataan ya. Kan harus berbeda, tidak harus sama kan? Pak Agus berdiri di negeri. Pak Ustadz berdiri di keagamaan, pesantren lah, swasta gitu. Naon sih? Menurut Pak Agus lebih baik di negeri, lebih baik di swasta, menurut Pak Hamdan lebih baik di ya mendingan sok kita ke pesantren lah. Silakan dengan pernyataannya masing-masing.
dan bisa didebat itu. Perdebatan itu nggak boleh ya, Oh. nggak boleh. Tapi kan posisinya buat untuk mencari sebuah kesepakatan, Iya. buat bermusuh-musuhan. Boleh. Oh, mau nilaikan baik antara membandingkan baik jeung teu mah. Ya mau mungkin dah. Iya. Antara negeri jeung swasta sama-sama baik, tidak ada yang iya lah. Saya di negeri tidak bertahap baik di negeri gitu. Cuman takdirnya di negeri gitu. Cuma takdirnya di negeri. Kita kan sebagai seorang kepala sekolah yang memimpin sekolah negeri, Iya. seharusnya Anda itu tidak perlu menjawab lebih baik sama-sama kan? Iya. Kan salah satu mau kudu milih, salah satu Iya. bagus. Salah satu harus dipilih, tidak Komo boleh kan berdua-duanya. kepala sekolah mah aya targetnya kan? Iya, Iya. mau memimpinna alus, memimpinna Alusnya. loba kan Nah, jadinya eta kan. kita kan punya nilai bagus kan. Ya hari-hari ieu mah di sekolah gitu nya. Ya hayangna sekolah teh ka negeri meureunnan gitu kan. Oh. Karena ada kepentingan. Ya. Supaya naon tak ka negeri Supaya teh? naon. kepentingan supaya siswa banyak. Banyak. Heeh. Ya hari itu nggak goreng. Nah itu aya kepentingan di Ya. siswanya banyak ya. So meureunnan Ustad, gitu. si bagus negeri we supaya loba siswana kan gitu, Ya. mereka Kan kesejahteraan ieu mah oke, ari kepala mah- sekolah BO-na Ya. gede kan. Sok gitu. ya Pak Ustad ada menauskeun gitunya antara negeri kok babari pisan Kemenag Kementerian Agama gitunya Mendirikan sekolah gitu. mendirikan sekolah Hmm. hampir tesirikna di ieu sekolah negeri jual sanawiyah jual sana di Riung itunya ada satu lemur Heeh. satu kampung Contohnya Lamun di Pangauban lah. Ah. Contoh di Pangauban. Nah, lamun ku logika masyarakat teh misalnya aya hiji lah ieu sekolah Heeh. orang maju ke Minimal orang dua tiga lah, tiga gitu. minimal dua negerina Hiji. keagamaan hiji umumna hiji Ah. cukup sanawiyah kok hayang negeri ge izina teh susah tapi kok kini menurut kuat sababari lah contoh di Pangauban Nah. selak siswana 10 orang bisa kan itu ada kepentingan naon gitu ya Ya. Cukup bagus. Cukup, Anda ayeuna. silakan. Nah, Ini orang bikin sekolah ya. sampai izina babari eta MI Ah, gitu tadi teh betul. Jadi pertama berangkat adalah tina niat berkeikhlasan. Nah. Ketika ayeuna seseorang gitunya mendirikan sekolah, mendirikan apalagi Ya nah, pertanyaan pesantren. sekalinya. Jadi, cek Pak Ustad mending di negeri mending di swasta sekolah. Menurut abdi Nah, kan bagus mah ka negeri cenah meh loba siswana di swasta kumaha. aya ya, kepentingan karena abdi memang duduknya di swastanya udah swasta. Alasannya kenapa? pasti Aku lu beralasan. Ya beralasan yang pertama setidaknya nu bisa diamalkan karena lebih banyak agama. Nah, siswana seueur kan dari masa siswa mah da eta mah tadi teh urang mah tergantung kepercayaan di lingkungan lah Nah, ya. sekarang kieu ketika mendirikan sekolah bagap siswa penting. Ya, siswa penting. Sebut sekolah kan aya siswa, ya guru kan aya bangunan. Kan eta meureunnan. Tah tadi Pak Agus negeri we. Tapi cek abdi empat negeri mah erek 10 urang oge. Da anger mah nurongan gaji kan. di atas dijamin eta. Nah, mah. lamun swasta nah, tergantung Pengaruh eta mah nya. pengaruh loba siswa Iya. teh. Wah, bosna gede kan gitu. Ya. Nah, jadi bener tuh lamun emang udah bos. Ya, tadi teh tergantung dengan niatnya seseorang. Tapi ieu mah nu karos ku abdi nyaliranya Iya. bahwa berangkatna urang ngadirikeun lembaga memang tina niat untuk mengamalkan ilmu eta nu aya. Adapun cek biasana pas urang macul aya belutnya kenapa kurang teu ditewak gitu. Ketika urang ngamalkeun ilmu aya bantuannya kenapa kurang teu Urang ditarima. macul aya belut teu kenapa paculana diantepkeun jangan belut teu kenapa. Nah, eta mah salah. Jadi Majorna teh angeus. Goreng belut ya gitu. Jangan belut jadi Nah, ya anak. nama Pak Ustad posisinya di swasta. Ya. Lamun posisinya di negeri mau nyarios gitu. nya, Ya, karena itu abdi paling paling dia, di swasta. Sami urang Pak Agus oge gitu. Tangannya malah setidaknya lah aya semacam tadi teh urang lamun boga siswa loba hiji kebanggaannya. Ya. Berarti dipercaya ke masyarakat. Kemudian dampak positifnya kepada misalnya kesejahteraan kan kita dengan banyak murid lebah sejahtera bener kan? Jangan dipungkiri lah. Ya. Iya, itu bisa munafik. Tapi kan untuk Pak Agus sendiri kan pengaruh sebenarnya mah. Penting mah gaji we nya. Yang penting mah da. Kali oge mainnya kieu mun sakola di muridan mah ditutup Pak Agusnya mau dipecat, Pak. Tapi harga diri. Nah, jigana kadinya cik Harga diri monyong Ente. sekolah tuh aya muridan. Jadi Di sekolah negeri. ge tetap bahwa jumlah siswa itu mempengaruhi kemuku karena operasional sekolah itu ngandalkeun gaji guru rek teu mana Ya. aya beli kapur beli Operasional. bol, Apa negeri mah orang geus aya, negeri mah meureun. aya ge apa Bagian anak. belum tentu
datang tiap tahun Kapan kan. podiknya mau bisa sinkron. Ada ku 10 orang operasional gitu. Iya. Apa Ya. eta sahanunya aturanana make anu kitu. Ya we. Padurang. Ya, jadi Akhirnya tadi kembali kan tadi teh di Pangauban sendiri lah nya. Justru kan makosidna ya tujuan nana akhirnya didikan sekolah teh untuk apa? Baru sok meninggalnya jumlah masyarakat usia sekolah dengan jumlah sekolah yang ada. Nembutkeun abdi batas. Tos terlalu banyak ting sekolah. Cek Pak Ustad kumaha ya cek Pak Agus. Bener teh eta ungkapan teh bahwa di Pangauban mah geus loba ting sekolah kuduna dibatasi gitu. ya anu penting mah anu anu mendirikan sekolah nah itu tujuanana naon sih gitu. Tujuanana niatna naon gitu. Ada contoh di Pangauban lah ngarareneng. Iya. Pada tos aya lah aya bangunan sekolah sok kurang eta nu ieukeun nya. Gamana cukup hiji pasan hiji sekolah kagamana eta hiji. Terus masuk ke berarti aya tujuan khusus naon itu. Kadang-kadang kieu lamun seueur sekolah komo pacaket gitu nya. Anu ek masukkeun sekolah teh sok bingung. Kamana? Ieu aduh ieu sekolah dulur. Nah, Ya, ya, dengan dia ai ka ditu loh da itu mah aya halus nama dia etana di cara lingkungan belajarna naon di kan. lingkungan Ya. rumah gitunya. Teh mah 10 langkah sekolah, 10 langkah Ya, sekolah. Kita. nah tuh, kamu akhirnya makin ketinggalan kitanya ke depan, walaupun di urang prospeknya masyarakat bertambah perumahan dan sebagainya. Terus disediakan ke urang sekolah deui kan gitunya, akhirnya bade rencana bade anu ngadirikan sabar sekolah bahkan kaliwetan terus nuju ngabangun kan gitunya. Muara yang ngadiri. Nah, terus muara di dia bade ngadirikan sekolah kuasaan murid dan sekolah di dia kan gitunya. Hartosna panginten ieu teh semacam naonnya abdi mah jadi ngaraos Eta teh tadi teh nah naon anu janten Jadi tujuanana udagan, kan tujuanana. gitu. eta teh mau matak jadi masalah Pak gitu. Ustad ayeuna buka Itu RA. anu ieu nama ieu. Saya MI di dinya kan gitunya. Ieu anu mudah mah nu memberikan izinna. Nah, Nah memang. itu, oh izinna teu ngarahkeun gitu. Pan aya eta sekolah Eta teh apa ngareneng. kurang selektif apa kumaha? Toh sih kena kadinya we gitu sekolah. Izin kok mudah. Ah, memberikan panginten itu. eta mah kepentingan lah gitunya, kepentingan. Nya Buka kepentingan pendidikan. ya kepentingan Da insyaallah di ditu ge bade ngayakeun sa MTS abdi ge di ditu da. Terus. Ya di wios di kandang hayam ge. Penting mah belajar we siswa aya guru 20 siswa kan belajar di kandang hayam ge teu naon teh ge. Tadi kumaha tadi? Nah, enak karena pertarasan salajengna pangintennya tadi kan cek abdi mah naon teh justru nu harus dibangun ku urang teh ayeuna justru sekolah-sekolah swasta cek abdi mah. Naon maksudna? Kan ari swasta mah milik yayasan, milik masyarakat gitu nya, milik bukan Benar eta milik- teh yayasan milik masyarakat. milik masyarakat yayasan mah. Jadi kan lamun ayeuna Milik lamun yayasan berenang. milik Lamun yayasan lamun negeri tah Milik itu negara. milik masyarakat. milik negara mah. Masyarakat pakai masyarakat Maaf, sok. dah, iya iya nya, cek abdi tadi yayasan teh milik masyarakat. Ya. Cenah milik yayasan. Ya, cek abdi mah Kan sadar negeri teh milik milik masyarakat. negara cek abdi mah. Naon Tanah nu negara sok. penggunaanna ke masyarakat. Harnya swasta ge ke masyarakat atuh. Nya pengguna mah itu ge jang swasta ge jang masyarakat. Swasta itu yang masyarakat Iya. pemilikna saha. Yayasan. Ya, masyarakat. Jadi lain urang-urang lain. Kan orang ketua yayasan. Ada mun usul mah mun bisa usul gitu. Ya, Cing tong dibabari ting izin teh. Izin sekolah gitu. Jadi kapunggul mah Pak Agus kieu bisa keterang abdi nya. Jadi mun di Kemenag, bisnisnya Kemenag. Potensi untuk mendirikan sekolah teh Jarak. ya nah sejarah jadi naon cenderung mudah. Contohnya kieu. Oh, Jadi teh kudu aya bangunan heula, asal aya aya. murid heula we. Yang aya guru kan gitu. Hmm. Nah baru engke berlanjut izin operasional turun. Tapi ketika di negeri atau di dinas, bukan di dinas itu harus minimal ada bangunan dulu kan. Kakara marinan murid nomor 2 na. Tah eta di antawisna. Jadi negeri mah ayeuna di negeri justru berarti negeri. Dinas maksa David harus di negeri. Di dinas kan dia aya swasta. Sekolah negeri. Sekolah di negeri mah ngayakeun di negeri di dia. Heeh. Itu izinna teh banyak. Ya. Izin nanti swasta
kudu aya izin sekolah swasta rek ngadedikeun didinya negeri rek ngayakeun didinya modeli dia di Pangauban mau ngadirikeun SMP negeri izinan teu ti SMP 2 hungkul ti yayasan ge izinan moal diizinan sekian ratus meter nya kan aya radius radios Aya aya swasta sami sami swasta wae. sami tapi napa ngararene jadi kieu Ah. kepentingan tadi teh aya radius sebetulna mun teu Ya. selama 700 meter eta teh anu di arijinan ieu eta ka urang 700 meter aduh kan sih kabeh mun teu terang David teu pernah hadir ke sekolahnya salah baca eureun mak jadi 700 meter oh, dianggapnya 7 meter Bisa oge. nah kita pengen tanya Bisa, bangsa oke. sadayana terkait sarang pendidikan Ya. gitu nya swasta atau negeri artosna panginten lah mengalah ke malah sekolah dasarnya namanya sae Iya. nyata kamu mencerdaskan anak bangsa teh sekolah anu di kamu usaha hungkul tanpa ayana mencerdaskan murid dan sebagainya Iya. kan balik ke negeri atau ke swasta Sami wae. sami tergantung Jadi- panginten nu penting mah naon budak pinter budak soleh kan gitu Jadi menurut di garis bawahi bahwa obrolan ieu tidak ada membedakan antara sekolah negeri, Ya. sekolah Iya. swasta, sekolah umum, sekolah Ya. agama tidak ada. tidak ada Emang hanya obrolan. hanya Ya, Nu terakhir sendiri nyampaikeun ya closing statement wes sok mangga bahwa nu namina ayeuna nu ngagaduhan lembaga masing-masing ya tadi teh ayo kualitas ayo terus tunjukkan Ah. terbaik tong sampai ka ayeuna cek paribosna di lapangan ayeuna paboro-boro murid dan nu akhirna Iya. saling jatuhkeun sareng lembaga lain itu nu tidak baik eta ayo Tingkatkan kualitas gitu sama-sama ya. kita berkompetisi secara nah itu fair, Ya. secara sehat pengen jika tukang warung gitu Ah. rezeki mah moal ka mana nu penting mah Iya. tonjolkeun we Ulah Pak. ieu Ini terbaik, seueur terbaik. sakola ahlakna malah leuwih ruksak. Nah Seueur sakola ahlak barudak bagus gitu. tapi harusnya. awas kudu nage kudu akhlakna kudu sae Tong. Terus saya tambah enak teh Pak Ustad seperti itu jadi namanya lah kita walaupun banyak sekolah banyak lembaga itu harus berbalik 180 dengan kualitas Ya. tuh. dengan masyarakat yang cerdas religius naon soleh lah pokoknya mah berkah Solehah. rahayu selamat ya dunia akhirat kan gitu bener sejahtera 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 bagus closing statement udah dua pernyataan terakhir Aduh pernyataan wasiat daripada wasiat rek ka mana ya teh Iya, Mas. pernyataan penutup Ya. Ah, Alhamdulillah acara ini sudah selesai. Ya. can lumayan can bisa ditutup Acara ditutup. tentang ngadakan acara Pak Agus pernyataan tentang pendidikan kumaha Nah, Eh, kesimpulannya tentang obrolan ini, tetep bagus ya belum bagus Hah? Bahwa tadi juga sudah disebutkan, Ah, ya. saya niatnya tidak membedakan antara negeri dan swasta swasta, sekolah umum dengan sekolah agama. Itu sama-sama tugas kita untuk mencerdaskan anak Anak bangsa bangsa. Pesan saya, walaupun banyak sekolah, berarti kualitas anak-anak itu harus lebih baik. Jangan sampai banyak sekolah, akhlak anak-anak malah rusak. Penggunaan HP juga tolong dipantau Pantau. oleh guru, Ya, masyarakat, orang orang tua. tua, Ya. agar tidak digunakan secara negatif. Negatif. Berlebihan lah, ya. Berlebihan gitu. oh luar biasa ya tepuk tangan lah tuh Nah, Jadi kan kita teh terakhir oh iya terakhir Iya, deui iya. cacat suka nu Ustad Beni ya Maya nya jadi ayeuna ka para guru ka para lembaga urang teh kan niat kangge siar kangge urang ngamalkeun ilmu ngamalkeun ilmu teh semata-mata milari karidhoan Allah tong ketika urang yang karidhoan Allah tapi justru lanat Allah nu kurang ditempuh nu ditiangan ta eta nah Tarifina mah luar biasa super sekali super sekali namanya. ya mah Jadi mudah-mudahan tadi Abdi mengulas naon teh pernyataan ti dua narsum ieu memang artinya diundang ieu dengan background yang berbeda nah dari negeri dan swasta bukan untuk membeda-bedakan tapi hanya ingin memberikan sebuah gambaran bahwa ternyata satu sekolah dengan sekolah saya memiliki tujuan yang sama, Sama. yaitu mencerdaskan anak Anak bangsa. minimal sesuai dengan sistem pendidikan kita wajar dikdas 9 tahun kita dapat orang tua ulah tahun teh istilah namanya patah arah semangatnya akhirnya musikan budak awewe cukup ke SD balik Langsung deui ka kawinkeun dapur gitu. deui kawin deui kan itu
ungkapan kolot-kolot baheula Iya. siga kitu anu memang ayeuna mah tos kadik bergeser tadi teh dipengaruhi ku kemajuan zaman, kemajuan teknologi gitunya sehingga keperluan zaman gitu. nah sehingga panginten masyarakat oge sudah melek kepada teknologinya kemudian melek terhadap kebijakan-kebijakan pendidikan sehingga meureun kita tanya naon tuliskeun atuh Ya, Nah, pada sekolah ke negeri ke swasta ge mangga. nya pan kumaha. sami kieu cek abdi kan mangga di urang aya sekolah negeri aya sekolah swasta mangga tergantung panginten niat niat kurang orang sareng tua. panginten sejauh mana pemantauan orang tua terutama kan terutama di rumah di sekolah mah tidak ya sabaraha jam paling lila genep jam. Betul. 5 jam tapi di rumah itu lebih banyak waktu nah gitu jadi ulah pinter teh ulah dipasarkan ke sekolah terus teh Ya, soleh teh ulah Ka pesantren. ulah Ulah diserahkeun ke pesantren nih soalnya. jadi ulah ki komo ungkapan lamun budak hayang soleh sakolahkeun ka pesantren lamun budak hayang pinter sakolahkeun ka negeri itu teh sebetulnya keliru kelirunya Ya. keliru itu sebetulnya tergantung aya budakna belet ka mana-mana oke Belet, kan gitu nya, gitu. komo kolotna hari-hari Nya. sekap panginten sakitu Atau saya deh. alhamdulillah paketnya obrolan orang, diskusi orang ti awal ke akhir ayeuna Padat pisan ieu mah padat teh aya pisan. caprukna nya. Ya, caprukna teh aya. Teu aya, ya, Luar biasa untuk capruk show Ah. ya, luar biasa. Atau ya Atur kumaha nuhun, kumaha ya subrek gitu ya. Iya, mudah-mudahan ini muara apa tadi teh? Percussion channel. Muara Percussion Channel tetap berkibar, Sip. Waduh, jaya amin. dan banyak subscribe. Oh, Luar biasa. Dukung. Ayo dilakukan ke ustad biasa diijabahnya. Amin. Amin. Amin kayaknya. Hatur nuhun kana kasumpinganana oge kana pesan-pesan anu kalintang pisan saena superna gitu nya mudah-mudahan ijantan pelajaran kanggo urang sadayana Oh. khususnya anu ngupingkeun atau nanti para pemirsa Capruk Show jantan intina sakola kamana wae itu Sami. sami gitu nya Sami. mun pangitan urang anu ngageruan peran paling penting sebagai Ya. orang tua teu sakitu dina pertemuan ayeuna mudah-mudahan aya manfaat kanggo urang sadayana nah gitu nya urang tepang deui dina sanes waktos dina pembahasan atau nepi tema anu sanesna Anu benten. Benten bintang tamuna oge. Sakitu nu kapiatur. Assalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.